di udag-udag kurang lain milik kurang mah eta mah geus boleh deh kasih kiai kunaon dedeuleunna kadinya bae bareng tanjeurkeun agama Allah urusan kos kitu mah tama geus anggeus Allah mere di Lauhil Mahfuz geus aya tulisanna geus anggeus cicing bae urang dimiskinkeun ku Allah sedang bae cicing bae urang disugikeun ku Gusti Allah atuh sugi bae geus anggeus. Jadi masing-masing ieu manusia teh pembagian hartana geus anggeus urang can lahir geus aya di dituna bakal kitu atuh nek naon make jadi hasud geus anggeus si pembagian harta teh geus anggeus si eta tahun sakitu lahir maotna sakitu salila hirupna kitu bogana ngan sapeda kempes doang saya tulisanna geus aya tulisanana teh kumaha tuh si eta tahun sakitu lahirna magahan ngaji apruk-aprukan gege bogana ngan datang ke sekupi doang geus aya tulisanana geus anggeus bakal boga sawahna sakitu jadi teh pembagian harta teh baheula di alam arwah geus rapi atuh kuari kunaon make hasud geus rapi geus jadi moal anu kurang moal anu leuwih atuh kumaha deui geus dibagi ku Gusti Allah. Billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana kabura 'alaika i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulama أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين Allahu a'lamu bimuradi wa in kana lalamunana kalakuan kabura iku agung azumat tegese agung alaika ing atas sesiranya araduhum pamengone kufaranil islami saking islam lihir sika alaihim karna kasang semsira Muhammad alaihim ingat kufar fa in istata'ta maka lamun kawasa sira antab tagya ingat nyupi sira nafakon ing lubang saraban tegese dadalan ing dalam bumi fil ardi ing dalam bumi aw sulaman atawa tangga dan tegese tangga bisa mai ing dalam langit padat yaum maka dekani sirahum ing kupar bi ayatin kalawan ayat mimma qatarahu saking barang kang gawe-gawe ya kupar kabeh fa'al maka migawe sirah Muhammad al makna utawi manane iku anaka lan latasati wa dzalik satu hule sira iku ora kawasa sira zalika ing mangkono anta betagia nafaqa asbir maka sabar sira hatta yahkum Allah malah hukuman safa Allah walau syaa Allah lamun ngersakeun safa Allah hidayatahum ing nuduhkeun ing kufar la jama'hum maka yakti ngumpulkeun di Allahum ing kufar alal huda ing atas pituduh walakin lam yasha dzalik lan tetapi ini orang ngersakeun ya Allah zalika yang mangkono hidayah falam yu'minu maka orang nang imankeun ya kufar kabeh wala takunna maka ajana temenan sira Muhammad minal jahilin nabi zalik ikut tetep saking kang bodoh kabeh kalawan mangkono bizalika kalawan mangkono law syaa Allah innama yastajibul ladzina yasma'una wal mauta yab'atsuhum summa ilaihi yurja'un
Wallahu a'lamu bimaradi innama yastajibu ing pastine ngaijabah doa ka ing pastine nyubadanan doa ka ing pangundang sira Muhammad ilal imani maring iman sapaung ake kang ngarungu ya ladina kabasima tafahumin watibarin kalawan ngarungu narima maham lan ngitibar wal mautalan utawi pirang-pirang kang mati ayal kufaru tegese pirang-pirang kafir syabahum biim nyarupakeun ya Allah min kufar bihim kalawan mauta fi adami simaing dalam orang nangarungu ya basumiku nangyakeun ya Allah min mauta iku ya basum nangyakeun min mauta sapa Allah fil akhirati ing dalam akhirat summa ilaihi yurjaun kari-kari baring Allah balakaden balikeun ya mauta kabayuraduna tegese den balikeun ya mauta kabeh fayujazihim ya amalihim maka bakal ngawalas ya Allah min kufar atau mauta bi amalihim kalawan pirang-pirang pagaweanane mauta wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbih Qul innallaha qadirun ala an yunazzila ayah walakinna aktsarahum la ya'lamun Wallahu a'lamu bimaradi wa qululan ngucap ya ail kufaru maka tegese pirang-pirang kufar maka laula ing lapar laula amun oranana ayahala nata oranana nuzila den turunkeun alaihi ngatas Muhammad apa ayatun rabbi kang tetep saking pangarana Muhammad kana ketika ya onta wal aso lan teteken wal maidati lan rampadan kul ucap sira Muhammad lahum kadue kufar Makkah innallaha qadirun ala ayyunazila ing satuna Allah iku kang maha kawasa ing atas enten nurunkeun ya Allah bitasydid wa takhfif kalawan den tasdidan lan den entengaken saking tasdid ayyunazila atau ayyunzila ayatan ing ayat mimma qataru saking barang kang gawe-gawe ya kufar maka walakin akrahum lan tetapine apa akeh ya kufar ta iku la ya'lamuna ora weruh ya kufar kabeh anna nuzulaha ing satuhune turune aya balaun azimun iku cocoba alaihim ing atase kufar liwujudi ilaikihim kena wajib dan rusak ke kufar in jahaduha lamun angasa kufar kabeh ing ayat masih keneh nyaritakeun tentang pelecehan kufar-kufar Mekah terhadap Kangjeng Nabi. Dakwah nu dianjurkeun ku Gusti Allah ternyata horenganan diterima dengan pelecehan anu luar biasa. Penghinaan terhadap Kangjeng Nabi anu pohara, bahkan sampai pengkhianatan, penganiayaan. Lain sekadar diomong tapi diciduhan, lain sekadar diciruhan tapi dibubat babet dibanting Kangjeng Nabi, lain sekadar dibanting tapi Kangjeng Nabi teh diperangan dibuluh Kangjeng Nabi. Itulah dakwah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyeri Kangjeng Nabi dibere mukjizat Al-Qur'an tapi horeng ternyata kos kitu menghadapi musuh-musuh Allah, menghadapi kufar-kufar Mekah tekos itu. Atuh komo urang mah ulama boro-boro mukjizat mah khusus ke para nabi, karomah dibikeun ka para wali, maunah dipikeun ka para ulama sholihin sholih. Urang mah atuh ieu pangkatna lagi eueuh gan sabaca macana be Al-Qur'an teh teu teurak gitu. Malah ngagelok jadi Golkar. Gelok tuh lain ngadawahan Golkar endahan milu larut di ditu eta pan salah eta kositi Golkar teh biangna kesalahan kudu nama kiai galelempeng satung mampu teu mampu atuh masing-masing bae nu mampu na bae urang lempengkeun teu mampu atuh ayo bae ja urang sanagara ieu nyana-nyana urang-urang urang mah tuh urang ngaji lempengkeun nyana satungtung bisa teu bisa atuh antep ke kunaon jadi milu heran teh kiai atuh henteu teh janang Allah ieu meureun manan kitu ge kiai nenek diguburuskeun ka neraka jahanam meureun bos. Wah cenah kiai sombong amat ya emang kudu disombongan kiai gitu mah.
sebab itu teman yang sarakeun umat nya nu boga mobil haju ngajakan teu bener ka umat ping pelan-pelan. Hanya sekedar mobil atau sebuah bangunan pondok pesantren umat jadi bimbang, umat jadi penting pan ieu kemana cak umat gara-gara nyana ku nafsuna. Lain neraka sinaon. Ulah sombong cenah kiai, jeneng mah sombong. Penting bisa sombong. Ye, sombong amat kajen. Sakaing kajen. Gerget jasa. Aduh, Masya Allah. Kangjeng Nabi dakwah diberi Al-Quran ngajak mangeranan teh ulah ka Lata ka Uzza ka Manat, mangeran teh ulah ka Tritunggal Yesus Kristus, Bunda Maria lain eta, pangeran teh lain matahari, pangeran teh lain kayu, lain batu, lain manusia, lain tahta, lain harta, lain kerajaan. Allah alladzi khalaqas samawati wal. Dakwah Kangjeng Nabi teh eta tah. Ngajakan mangeranan ka Allah, nyembah ka Allah, bersyariat sesuai jeung aturan Al-Qur'anul Karim. Nu kuari geus dikemas ku Kangjeng Nabi, dikemas ku para ulama. Eta tah dakwah urang teh nuturkeun Kangjeng Nabi kuari kitu. Lain haju urang ancul-anculan di jero nu teu pararuh. Cenah moal meunang umat jeung asal urang mah diridon ku Gusti Allah, titik sakitu. Ya mobil moal dibawa pannyana sok caramah, imah gedong moal digandong. Eta pan sok dikara itu kitu teh nyana nu caramah nyana nu hayang heran aing mah. Masya Allah nyana nu caramah kitu, nyana nu neangan blond teh coba. Ya Allah. Tapi henteu nu Golkar mah jangan henteu. Nu Golkar doang. Eueuh nu asup ka Golkar haju tasawuf eueuh ja. Teh ngan coba di Kiai Golkar, Kiai asup ka Golkar haju tasawuf eueuh. Cenah aya Kiai kabalinger tah mah. Di Golkar si tasawuf lain hayu geura kedukan. Masya Allah. Kangjeng Nabi dakwah teh terus. Kumaha tah? Ngeri Kangjeng Nabi teh lantaran dihina. Mat, geus ulah loba omong mat. Segala pangeran teu kadeuleu segala naon lah. Alladzi khalaqas samawati wal ard, alladzi khalaqas samawati wal ard. Geus nu aya bae mat ulah hese-hese tah mata Uzza tah sembah tah. Eta pan pangeran karuhun urang. Mangga neangan hese deui pangeran segala teu kadeuleu segala naon lah. Nu aya ge eta nya teu mumpuna naon. Komo nu eueuh meureun. Cak Kangjeng Nabi lain kitu. Ieu dunya nangieun Allah. Geus urang teh nangieun Allah, geus urang nyembah ka Allah, engke urang bakalna ieu dibaotkeun kiamat engke bakal dipanggil ku Allah. Dah, bo omong jasa. Kakarak budak kamari ngadahar uyah geus bo omong. Hakanan geus ya uyah. Masya Allah. Jadi penghinaan terhadap Kangjeng seperti eta lah. Nyeri Kangjeng Nabi. Diberilah contoh ku Gusti Allah, Muhammad sabar. Ulah haju nyeri lantaran Nabi nu baheula, Rasul nu baheula nu ku aing diutus sarua dihina-hina ku kaumna can sabaraha eta mah sakitu mah. Hayu terus bae tuh. Kitulah. Kangjeng Nabi terus bae, terus. Lah, Mat. Kieu, Mat. Lamun bener sia jadi utusan pangeran, utusan Allah, ulah sakadar Quran atuh mah. Padahal di hati leutik mah eta Quran hebat jasa cak. Eta Quran mantep jasa, ngadenge Quran eueuh nu teu ngaleket teh kabeh ge ngaleket teh ya Allah ya Rabbi. Nikmat indah Al-Qur'an mah mun kurang dibaca coba ge ngeunaheun jasa. Nikmat jasa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Him kitu kabeh kantungtuna. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira abahum litunzira qauman ma litunzira ketalaran mana cek emang henteu aing tah. Aduh. Tah kos kitu tah jadi ngeunaheun tah tungtungna coba ge Quran mah kari itu bae.
Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna shalihati anna lahum ajran hasana. Itu tadi ge. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja kadituna hasana. Tuh. Jadi kitu ta Quran mah ngeunaheun. Nya lagi Abu Jahal babat bisaan-bisaan teuing nya. Sakola henteu, nya nama masantren henteu. Kadang guguru henteu, ngaguru henteu, ulah guguru mah kagade itu kat Gunung Kawi kade. Yang henteu tapi pan bisaan kitu. Ngeunaheun kadang Al-Qur'an sok surat naon deui ge bakal ngeunaheun bae. Tuh nya Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ro bae ta tungtuna. Ro. Komaha eta mah surat sok dibaca teh. Gitu alif lam non gitu hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura aina yashbiha ibadullahi yufajjiruna tafjira yufuna bin nadhi wa rakabe. Sia heran ya kakar ngadenge pan. Baca Quran tilopan. Ro kabeh tuh. Gilaan mana? Geus panghandap-handapna geus. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Sin kabeh min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nirahin sin kabeh. Abu Jahal kayak keur ngalamun mah bisa. Hebat sebenarnya mah. Aya teh aing ge sebenarnya nurut ka sia. Ngan mah nya pan aing mah pan tokoh. Sia tuh aing mah bangsawan. Bu ku batur geus di buyak-buyak pan aing mah tuh. Buyak Abu Jahal. Mah aing kudu nurut ka sia. Eta aya gengsi tah. Ya teletika tuh kamari geus diceritakeun. Aya kamari kieu terus bae cak Gusti Allah. Rasul baheula Nabi nu baheula ge dibarohongkeun bahkan dianiaya terus bae lanan terus Kangjeng sugan ieu nu ngaran Abu Jahal tentrem hatena lindeu ternyata beuki parah nyana ngahihileudan ka urang Mekah sia de besi aya Muhammad dakwah besi aya Muhammad gajakan sangkilang nyana ngeunaheun bahasana boga mukjizat Al-Qur'an cakna ulah wakan narurutnya sak tungtung mama encan mah Abu Jahal ngamamakeun sorangan nya nama kos Kiai Golkar teu dan dokter Andes atuh Kiai aing nang hese-hese teu mah teu daekeun Kiai Golkar disebut Mang Haji ditanya Mang Haji ke mana teu dari mana ditanya ku pamajikan itu batur nanya teh Mang Haji emang kunaon Kiai atuh Kiai Golkar mah geus kitu tolol teh Kiai ya tuh biasa bae Mang Haji waya mamang atuh aya ngaran atuh nanya ieu kan jelema teh sesuai jeung kanyahonyana Mang kemana Mang oh ka dieu ye atuh biasa sapira nanya atuh nyana nanya Den mana Den padahal Kiai Udin eta Den kemana Den oh ka dieu ye eta nu lain Golkar mah biasa bae komo di Kiai kemana Kiai nah nu Kiai lain Golkar mah ulah lain Kiai kula mah biasa bae sih usah di lain kadang-kadang gitu kan teh ngomong mah di hate bae tapi Kiai Golkar Mang kemana Mang aja kemana liwat bae kan majikanan na Noel atuh geus liwat teh batur nanya sih lain jawab Mang Haji kadenge emang gua bi kan Kiai urang di Golkar geus di mama-mama kunyana teh di Kiai sial jasa kadanan bura bere mah jujur tungtungna ai kula pernah ceramah kayak di daerah kayak tempat geus nya embungeun teh heula jeung kula mah budak kene ieu nya becet teh heula wow di Jakarta geus beberes beres eta kori ajunyana tah Kiai di Jakarta eta teu disebut dokter Andesna nyana Kiai dokter Andesna ada tuh nggak kesebut dokter Andesnya oh iya mohon maaf Kiai iya tuh dapat capek-capek cari dokter Andes nggak disebut-sebut kula serius sial teh Kiai
lawan aing panderi beak sia ku aing je cek cenah mah naon meureun atuh sakali mah teu disebut dokter Anda satu mentek naon ku aing mah disia-sia mun aing panderi mah sia datang ka mana pangkat kakiaian sia ji cenah ka aing marah tuh teu wau ieu teh tadina ge cek cenah mah aing lain jawara meureun eta aya pernah terjadi eta kos kitu teh ya Masya Allah dulu ku kalau ngobrol lahirna ngobrol kiai kegiatannya di mana saya penasehat di istana oh paingan ya budak ya jadi kos ke pikiran nah ya kangjeng Nabi terus baik terus dakwah makin menjadi Abu Jahal teh mengkolna mengona keul nganiayana merod na luar biasa sementara kangjeng Nabi na nyongsrong jasa hayang supaya ahli Mekah teh iman ka Allah iman ka anjeunna bahwa anjeunna diangkat sebagai Rasul Allah ituna embung jasa ka kangjeng Nabi nurut kangjeng Nabi na hayang jasa itu supaya nurut coba eta pan pakia-kia tama percis kos urang Cikupa bogoh ka artis tak embungeun nya nana hayangan datang ke edan atuh pak embung mah deres ieu mah nu hiji hayang itu embung edan banda mah kangjeng Nabi na hayang jasa ahli Mekah supaya nyahoeun supaya apaleun supaya caang hatena bahwa pangeran teh Allah bahwa dirina diangkat sebagai rasul sementara ahli Mekah nu dikekentongan ku Abu Jahal teh embungeun jasa nurut ka kangjeng Nabi atupan paji injin nah bahasa mana teh paji injin sia nyaho sia paji injin eta terus we tapi kangjeng Nabi jaga dinasehatan ku Gusti Allah Gusti Allah teh wa qad kudzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa udzu hatta atahum nasruna ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين leles katakan ingat ka kangjeng Nabi Isa diusir ingat ka kangjeng Nabi Musa ingat ka kangjeng Nabi Daud kangjeng Nabi Sulaiman dan nabi-nabi nu baraheula tenang dakwah we terus kangjeng Nabi dakwah lantaran kangjeng Nabi terus-terusan panggil man ka dieu sia lamun deuk dakwah ulah sakadar Quran mukjizat kayak gitu deuleu ka luhur ka ditu atuh ya kangjeng Nabi Soleh mukjizatna dibere onta kangjeng Nabi Musa dibere tungked kangjeng Nabi Isa turun rampadan tis langit kahandap kasaksian ku kabehan eta tahta nu kos karari itu tak coba siaman namun bener sia utusan Allah perintah ka ditu ka Allah supaya kadeuleu ku mata aing wabehan ya deuleu ai kitu mah aya tak kadeuleu bukti bahwa eta teh bener-bener mukjizat model kos kitu kami ge geus mahara rese ieu mah Quran mukjizat teh coba eta teu nyeri kumaha neuk teu nyeri kumaha masyaallah tah barang geus diomong kitu kangjeng Nabi langsung asup deui ka jero manah cek kangjeng Nabi pohara amat ya si umat terus-terusan didakwahan atas perintah Gusti Allah teh horeng lain narurut malah nang tangan hayang timbul deui datang deui didatangkeun mukjizat anu leuwih tibatan eta hayang kadeuleu kaistimewaanna nyong sareng kangjeng hayang kangjeng Nabi ge menta bae kitu ka Allah ya sugan dibere naon mun kangjeng Nabi Musa eta tungkedna dibuat langkon jadi orai segitu gedena lamun kangjeng Nabi Isa dituntut ku masyarakatna ku umatna hayang aya rampadan turun ti surga kadeuleu pan ku kabehan wong lamun kangjeng Nabi Soleh eta teh boga mukjizat teh itu onta tah kangjeng Nabi hayang nundukeun umat Mekah kafir Mekah hayang kena tunduk supaya tunduk teh meureun kudu menta ka Allah ye mukjizat anu leuwih tibatan Quran supaya kadeuleu naon bae eta teh can dibere kangjeng Nabi teh can leungeun ngagenyai can dibere mukjizat ieu dina ramo tarun ieu mah kakarak awalan dakwah
pamenta nu di akhir teh pan patopoe turun belah maca syahadat encan yuk kakarak itu nyongsrong Kanjeng Nabi hayang amat turun ayat mentak sababna turun ayat ieu tadina aya seorang sahabat ngaran Harits bin Amir bin Naufal bin Abdul Manaf sumping ka Kangjeng beserta para golongan di kaum Quraisy ngomong nanya na kitu qalu ya Muhammad i'tina bi ayatin min indillah kama kanatil anbiya. Hei Muhammad, coba datangkan tanda-tanda kebesaran Allah berupa naon be sakumaha para nabi nu baheula didatangkeun mukjizat anu pohara ku Gusti Allah, coba buktikeun ku ari. Kanjeng Nabi nyongsrong hayang biasa supaya iman, maksudnya supaya iman. Turun ayat. Wa in kana kabur alaika iraduhum hei Muhammad lamun aya kalakuan kabur alaika eta luar biasa gedena poharana ka anjeun iraduhum mararengokna ngabalir mengkol nukangan ngamusuhan ka anjeun embungeun kana Islam di tengah-tengah kasengsrem anjeun hayang nundukeun urang Mekah supaya iman tapi kuari ditang-tangan hayang kena turun mukjizat supaya kadele langsung ku mata beki pohara nukangan ka anjeun Muhammad cek Gusti Allah fa inistata'ta an tabtaghi nafaqan muntamah anjeun kawasa nembus bumi anjeun bisa nyieun terowongan di bumi bisa lempang di sapatala fil ardi di jero bumi aw sulaman fis sama atawa anjeun teh bisa hiber ka langit atawa nyieun taraje kadeuleuan ku kafir Mekah trek tah kaistimewaan ti Gusti Allah. Mun bumi bisa belah anjeun bisa nembus di jero bumi di sapatala bumi sehingga nyahoeun kafir Mekah bahwa anjeun teh bisa ngalalana lempang di jero bumi dek neangan mukjizat dek neangan ayat atawa anjeun bisa naik melalui tangga kadeuleuan ku urang-urang kafir Mekah teh aya tangga ngan sakadar dicokot plek jadi tangga anjeun naraje naik ka luhur dek neangan dek nyokot mukjizat hiji ayat yang supaya kadele ka kafir Mekah anu engke anjeun fatatiyahum bi ayatin maka bakal nyampekeun ayat ieu hasil di ditu di langit pan anjeun neuleuh kaula naik ka langit atawa ieu hasil ti jero bumi lantaran kaula pan dibere bisa nyieun liang ka jero andai kata bisa kos kitu silakeun Muhammad sampaikeun ngan tetep bae moal iman tetep bae moal iman lantaran lain didinya iman mah Muhammad lain didinya iman mah kurang kumaha Al-Quran dek iman mah sebenerna mah tapi lain eta kadele kumatana tetep teu iman mah henteu bae baheula di zaman Kangjeng Nabi Soleh eta pan onta teh dituntun-tuntun sakitu istimewana kade ieu mah ulah diganggu gugat ulah dianiaya ulah dikumaha-kumaha diharu-biru tapi pan tetep bae teh iman. Apakah umat Kangjeng Nabi Isa setelah turun rampadan ti langit aju ari iman atuh pan henteu bae? Apakah eta barang Kangjeng Nabi Musa alaihi salam boga itek dibalangkeun jadi orai aju arariman umat henteu. Ieu ge anjeun ge lamun teh mah bisa bae ka langit kadeuleu nyokot ayat, bisa ka jero bumi nyieun liang, bisa nyokot ayat sampaikeun tah hasil model kos kitu tetep bae. Moal iman Muhammad ulah hayang kos kitu Muhammad hiji ku kaula moal dibere kawasa kos kitu keun bae anjeun mah dakwah bae dina harti annaka la tastati'u dzalik fasbir hatta yahkumallah sabar bae laksanakeun dakwah terus hingga turun keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala ya Muhammad cek Gusti Allah walau sya'allahu la jama'ahum 'alal huda lamun Allah ngersakeun atuh ku Gusti Allah dihijikeun wae kalau pitu kudu make anjeun langit nangieun kaula bumi nangieun kaula manusia nangieun kaula kabeh nangieun kaula mun kula ngersakeun atuh geus kudu make anjeun ya budak iman ka aing kabeh atuh ya kumaha ieu atuh kumaha ieu cek Gusti Allah kan aing teu ngersakeun
datang ke mana kegigihan dakwah anjeun jeung datang ke mana ke bangkawarahan orang Mekah can sakumaha ieu Muhammad terus Kang yang Nabi dakwah terus walakin lam yasha zalik ngan aing teu ngersake deuk neuleuh anjeun datang ke mana dakwah teh jeung deuk neuleuh ke bangkawarahan ku per Mekah lain sakadar kuari man cak Gusti Allah jang deuleueun engke di tahun 2013 tahun 2012 urang Cikupa supaya ngadenge urang Ketos urang Kendal urang Pasar Kemis urang Cilongokonam teh masa bodoh lah supaya ngadenge sejarah anjeun kegigihan anjeun supaya nyaho sejarah anjeun keistimewaan anjeun pantang mundur dicaci dimaki diciduhan diusir supaya kanyahoan ku umat ke bangkawarahan kafir Mekah menganiaya seorang Rasul Allah supaya kiai engke di tahun 2012 ulah suka Golkar itu kos gitu kan gak Golkar itu supaya terus gigih pantang mundur terus dakwah tanjurkeun agama Allah pahit pasti kakarak diomongkeun mah ulah sok sedih kakarak tadi ondang ngariung ku tatangga jeung teuing kajian teuing di ditu aya ramean aing mah aing teu kadeuleu kiai meureun pan aing kiai teu kaondang batur mah baralik marawa berkat aya aing mah diondang henteu ulah kajeun tah mah sediheuna mah teu kiai ku sakitu bae terus bae terus dakwah terus ajakan konsepna ikhlas lillahi ta'ala mun aya batur dakwah alhamdulillah bisaan aing mah henteu bisa dukung mun aya batur mantep masya Allah alhamdulillahirabbil alamin nyana mah hebat jasa segala rupa bisa doakeun lain kieu si eta diondang di dona aya henteu goblok beureun atuh aing teu kabeuli Innova si eta mah geus kabeuli deui ih tah si kiai kunaon deuleuan kadinya bae bareng tanjurkeun agama Allah urusan kos kitu mah tah mah geus anggeus Allah mere di Lauhil Mahfuz geus aya tulisanna geus anggeus di udang-udang ku urang lain milik urang mah moal cicing bae urang dimiskinkeun ku Allah sedang bae cicing bae urang disugikeun ku Gusti Allah atuh sugi bae geus anggeus jadi masing-masing ieu manusia teh pembagian hartana geus anggeus urang can lahir geus aya di dituna bakal kitu atuh deuk naon make jadi hasud geus anggeus si pembagian harta teh geus anggeus si eta tahun sakitu lahir maotna sakitu salila hirupna kitu bogana ngan sapeda kempes doang saya tulisanna geus aya tulisanna teh kumaha tuh si eta tahun sakitu lahirna magahan ngaji apruk-aprukan ge bogana ngan datang ka sekupi doang geus aya tulisanana geus anggeus bakal boga sawahna sakitu jadi teh pembagian harta teh baheula di alam arwah geus rapi atuh kuari kunaon bake hasud geus rapi geus jadi moal anu kurang moal anu leuwih dari kumaha deui geus dibagi ku Gusti Allah tinggal ngalaksanakeun dakwahna urang dakwah bisa amil doang jeung jurumnya dakwahkeun ka mamana ge amil bae jeung jurumnya diondang ngariung ge ilaman lawamila bae pas muludan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam i'lam annal awamila fin nahwi mi'atu amilin ternyata amil eta aya 100 jumlahna kabagi dua labziyatun wa ma'nawiyatun hiji amil labzi kadua amil bangsa manawi labziyatu minah cak masyarakat euy muludan ieu mah ke tenang heula engke ge aya atuh bisa amil bae engke cak masyarakat teh ulah diondang deui nya mah ilam deui ajeun bisa da sakitu kula mah inget ka Saleh bae ta Saleh didinya di mana di Pangodokan baheula sok diajak-ajak ku Abah hayu muludan Rajaban Abah mah pandeuring ge kaya waktu ngomong ge waktu teu tah kakolotnakeun ka dieu keur ngora ge kitu bae Saleh teh sok aya bae inget bae ceramah di Pasar Kemis tadi di Haji Sungud kula kadedelekeun bae rukun salat 6 rukun salat tidak kurang tidak lebih 6 ka tukang 6 terus dibejakeun hiji-hijina beres
diajak tadi ke Masjid Gelam Haji Muhammad Nur baheula tadi geram teh aya tadinya pas saleh terus ceramah deh saudara-saudara sekalian rukun wudu 6 ya ini ada 6 hati-hati kalau nanti ada orang yang membawa paham rukun wudu itu 7 sesat atau dikurangi menjadi 3 lebih sesat lagi 6 diondang deui ka ditu ka Cilongok Gandu ngilu deui kula aya deui saleh dulur-dulur saudara-saudara rukun wudu 6 cakula ieu mah asana ieu bae bener bae di Cilongok di dieu sarua bae di dieu ieu pas di majelis ieu baheula zaman abah aya nyana jangkung jelema ne saudara-saudara ahli pengajian hati-hati rukun wudu 6 tapi kapake bae datang ke kuari terkenang wae pas katerep aya saleh pasti rukun wudu deui ya aduh masyaallah tapi hirup eta baheula di pasar Kemis mah bener diondang teh ka Gelam diondang teh ka Gembor hirup ieu mah lain lalagaan Muludan Rajaban teh lain kuari bae di daerah dieu mah kula keur leutik teh kan baheula mah leumpang katerep kemudian kadija kawaru di waru ge sababara masjid ngan asa baheula mah lain ngomong Muludan teh lain ngomong terus datang ke etek segala kali itu ke etek terus ke kawaron Muludan teh santri teh asal di bulan Mulud teu masak santri mah berkat ambalaya kuara jasa Muludan teh baheula mah jasa kanggeus dipanggul ku santri teh jadi bener-bener Muludan teh karasa ruhanina aya atuh beteng nage pohan kuari mah ceramah datang ke jam 2 balik mawa aqua nah santri gaya nu utah datang ke pondok kunaon sia lapar aing tas Muludan sia lapar atuh berkatan cek cenah teh ngan dibere huahehe doang tuh aqua mah atuh loba di dieu ge cek cenah teh tah di mana tah deket masjid cai satelit naon bedana jeung kurang berkat jadi cenah kieu mah berarti hayang berkat lain hayang berkat ngabandingkeun zaman baheula jeung zaman kuari jelemana teu pati palalinter hormat ka kiai ajung atuh ngajina ge asal beres tas maca ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ngomong teu saurang nyaritakeun eta beres manggul satu pohara jasa geus Muludan teh magnetna teh gede kuari waktu Muludan teh kos garari itu bae berkat teh Muhammad andai kata anjeun mampu kasapatala mampu kaluhur langit dek nyokot ayat jang nembongkeun ka ahli Mekah supaya iman laksanakeun ku anjeun tapi anjeun moal mampu kos kitu ge jaku kaula teh dibere kamampuan geus ku ari mah sabar bae hatta sehingga datang hukum ti kaula cek Gusti Allah jalamun aing nu agung ngersakeun kudu iman kabehan atuh aing ge atuh moal hese capek ja aing mah mampu ngan aing hayang ningali cek Gusti Allah datang ka mana kagigihan anjeun sebagai rasul aing jeung hayang nyaho jeung datang ka mana ka buang kawarahan kafir-kafir rentang kana ayat-ayat aing ieu teh lain jang sakadar kuari tembongan deleueun jang umat-umat nu baraheula sebab engke anjeun bakal maot tata diteruskeun ku para ulama geus aing mere kapan engke bakal ngecek Gusti Allah al ulama warasatul anbiya anjeun maot teh henteu ninggalkeun pabrik anjeun maot teh ninggalkeun ladang anjeun maot teh ninggalkeun berbagai harta nu ditinggalkeun ku anjeun teh papan ilmu anjeun diteruskeun ku para ulama engke ulama teh nyadap kana carita anjeun tuh nabi urang nu ku urang dituturkeun dakwah teh sakitu ge mawa mukjizat geuning diciduhan geuning dilecehkeun atuh urang mah kakarak sakit terus bae tah supaya dideuleu engke ku umat-umat di akhir ku ulama-ulama di akhir tah jang contoheun teh supaya kadeuleu bangka warahna kafir nganiaya ka anjeun Muhammad jaheuh ulah juga gelok fala takunanna minal jahilin betul lamun anjeun haju ngarasulna Muhammad diangkat jadi utusan kaula cek Gusti Allah kakarak sakitu bae ge haju anjeun teh DP hayang diturunkeun ayat deui nembus ka taneuh naek ka luhur langit
atuh eta mah kos kitu mah poho kana kersaning aing tama Muhammad lamun poho kana kersaning aing poho kana mae Syiah aing atuh anjeun teh sarua jeung nu bodoh atuh berarti tama aya ge nu bodoh tama nu kos kitu mah pan anjeun mah pilihan kaula cek Gusti Allah geus ulah akur jeung nu bodoh fala takunanna minal jahilin maka ulah anjeun atuh ulah aya anjeun Muhammad tergolong-golongan anu bararodo nu bodoh teh kumaha nu bodoh mah kos kitu dianiaya diciduhan dilepehan diomongkeun haju bae poho kana kersaning aing panang aing kabeh ge anjeun kos kitu teh nang aing umat kos kitu teh nang aing kafir kos kitu teh nang aing atuh lamun sakira-kira ku aing dihijikeun supaya beunang jadi boga pituduh mah atuh gampang jasa kita mah kumaha kersaning aing geus tugas si anjeun mah Muhammad dakwah adapun daek jeung teu daek lain urusan aja urusan kula cek Gusti Allah kumaha kersaning aing kakarak empeh kanjeng Nabi oh jaheul ya Muhammad innama yastajibul ladzina yasma'un teu aya lian jelema-jelema anu nyumbadanan ka pangundang anjeun anu ngaijabah kana pangundang anjeun ka ajakan anjeun jelema anu nuturkeun ka ajakan anjeun mah jelema anu manut ka ajakan anjeun mah eueuh deui iwati alladzina yasma'una jelema anu ngadarengekeun ka omongan anjeun ngadenge teh lain sakadar ngadenge tapi simata pahumin wa tibarin ngadenge nu bener-bener sampaikan ka detail paham jeung dijadikeun itibar di mana-mana anjeun dakwah kemudian ngadenge nuturkeun ka anjeun engke ge aya tata nu kitu jelas nu bakal nuturkeun ka anjeun nu bakal siap dakwah jeung anjeun nu bakal siap ngabantu anjeun nu kena dakwah anjeun jelema nu ngadenge ka anjeun datang ka kuari kitu bae kiai dakwah teh anu ngamusuhan loba nu ngadenge aya jelema anu manut loba anu buang kawarah geus bisa tukangeun nyana atuh loba nu mata kula kudu nyeri hate sapangkat Kangjeng Nabi bae ge teu milu kabeh ka Kangjeng Nabi atuh komo urang geus sakieu ge geus alhamdulillah nu mantak pangistimewa da kiai teh nu bersyukur syukurna kiai mah kieu cek Tuan Syekh Abdul Qadir ketika manehanana ngaji alhamdulillah Gusti abdi mah syukur hiji dibere bisa ku Gusti kadua dibere didarengekeun katilu ieu nu paling anugerah mah antara kula jeung nu ngadengekeun teh sarua pada dibere taufik jeung hidayah tah syukurna kiai teh kos kitu tah ketika dak anu ngomongkeun kudu syukur cek Tuan Syekh Abdul Qadir mun aya kiai haju diaromongkeun ku jawara diomongkeun ku lurah diomongkeun ku camat diomongkeun ku pangsa kiai-kiai diomongkeun alhamdulillah syukuran alhamdulillahirabbil alamin sebab naon loba dosa di awak nu moal beak lamun lain diomongkeun batur aya dosa-dosa nu kuduna beakna diomongkeun ku batur nu batak kula mah osok nitah rah omongkeun aing Gusti atuh omongkeun aing abeh aing beak ke aing ka sorga sia mah ka neraka bersyukur kieu teh di mana aya sempadanana eueuh kiai mah kiai Allah mah selalu bersyukur ka Gusti Allah jadi di luhur syukuran nu biasa bersyukur teh lain sakadar bersyukur bisa ngaji bersyukur dibere bisa jeung dibere nyambung tah eta teh kabehan syukuran ku anjeun anjeunna bisa ngomong bisa nyampekeun jelema bisa ngadengekeun jeung bisa make tah di luhur eta teh nang Allah syukuran ka Allah nu geus ngajadikeun anjeun jeung masyarakat seperti kitu mantak moal aya kumaha jeung nu sugih akur bae janang Allah daek ngajina nu sugih teh nang Allah daek ngajina pejabat teh nang Allah daek ngajina nu susah teh nang Allah daek ngajina jawara menang Allah lamun ku urang di aku balik deui asal urang aku beta nang aing ta nyana ngaji teh ta teh ngadengekeun aing kaharti asana aing asana engke ge saminggu 2 minggu 3 minggu geus mah asal di aku baca Tuan Syekh Abdul Qadir asal di aku nang urang teu darekeun ngaji tapi lain nang aing nang Allah aing nage bisa ngomong jeung bisa ilmu teh nang Allah geus aing mah sakadar alat Allah aing dijadikeun alat Allah satungtung ku Allah dijadikeun alat Allah tah jelema teh ku alat Allah eta teh darekeun geus aing bersyukurna ka Gusti Allah lain nyukuran sorangan nyukuran itu nage terus jadi syukuranna kakabehan geus alhamdulillah mata akur bae ge jeung sabaraha jeung saha-saha ge
Datang jelema ngora keneh lalaki, alhamdulillah tanya. Datang aki-aki tanya. Datang nini tanya. Datang gadis, atuh nini bae ditanya tuh kumaha gadis. Akur bae, hartina akur bae kena ka dituna. Mus balayanan sebab naon? Bersyukurna langsung ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, nyukuran diri dibere bisa. Anu hebat salat ge pergi tuh salat teh. Urang salat Allahu Akbar. Urang mah kakarak datang ka ngahartikeun babacaan urang lain jore bagus. Eta teh geus aya peningkatan ngaranna. Begitu urang baca bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebut jenengan Allah anu Maha Rahman Maha Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji eta tentu ka Allah nu mangeranan alam kabeh. Eta mah urang jadi penerjemah ngaranna kos itu. Engkena tungtungna sadaqallahu maha besar Allah. Berarti salat ini diterjemahkan oleh saya. Nah, eta kos kitu terjemah bagus. Eta saya peningkatan. Naik deui saya tiga lain eta. Eta mah geus biasa santri mah tamang ngamaknaan kos kitu mah. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngarasakeun maca kalam Allah. Teu sakabeh jelema bisa maca kalam Allah. Berateun batur mah tapi ieu kaula mah dibere ku Allah tanaga lisan kabeh dibere bisa tah ukuran eta. Naik deui saya tik lain eta. Ku Gusti ieu keur dijadikeun wayang. Kumaha wayang? Wayang mah teu daya teu upaya, nyileuk dicileukeun ku dalang, tungkul ditungkulkeun ku dalang, isuk pageto mah diasupkeun ka sigotaka. Beak geus kabeh, geus teu daya teu upaya sapira wayang, urang teh terasa wayang. Ngan eta mah lain ucap tah mah kos itu perasaan. Geus ieu mah ngaji da geus ngaji rasa. Allahu Akbar teh maknana lain Allah nu agung. Tapi geus hese gamanana tah geus terbiasa tah mah ngaji sapina. Geus Allahu Akbar teh nu kabayang Allah nu keur ngagerakeun urang, sungut urang maca Allah, leungeun urang takbir, awak urang ieu nangtung. Tah eta teh geus lain kudu dikitu-kitu. Ngan eta mah terjemahanana bakating ku deukeut jasa jeung Allah. Allahu Akbar. Geus leungit Allah nu Maha Agung mah. Lantaran geus aya di hareup. Urang teh lamun nyuratan ka Bogoh ku ari teh. Engkau adalah kekasihku tercantik di dunia. Tidak tahan aku ketika aku memandang wajahmu. Terik matahari yang panas menjengat ketika aku melihat wajahmu teduh rasanya. Eta pohara jasa, eta pohara jasa. Pohara jasa. Berjuta bintang di langit satu yang bercahaya. Masya Allah. Wassalam Jeki. Dibaca ku itu ngaleket teh. Eta bisa teh asa jauh jeung nyana. Jauh teh jeung bebene. Urang bisa kos kitu. Ketika urang hareup-hareupan jeung bebene, wajahmu ditolol atuh. Geus lain ulah-ulah geus wajahmu geus deukeut mah toel. Geus toel geus ulah wajahmu kuari mah geus. Geus bae langsung toel. Urang lagi peureum ge ditoel-toel we terus. Geus lain wayah ngomong. Lamun jauh urang ngomong. Lamun deukeut ba atuh geus sulit aku berbicara di hadapanmu. Tidak ada yang dapat kukatakan isi hatiku. Andai kata engkau bongkar, engkau belek, ini di hatimu hanya ada bibirmu. Waduh, suara jasa panetan. Oh, nislah terus tidak ada kata-kata yang patut diucapkan di hadapanmu kecuali hanya ragapan-ragapan. Ya keur carita jauh mah urang bisa jeung surat, deket mah teu bisa. Entah bisa urang di jauh mah di jauh, santri ge kukulah sok kadenge. Halo, Sarwiti I love you. Coba deketkeun ta awewena. Tek ceuli datang ka bisa. Aku cinta padamu. Wow, galedeg sing geleger. Moal bisa. Tanya ke Allah, nu jauh bisa. Alhamdulillahirabbil alamin. Terjemahkeun ku hate. Terus Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yaumiddin terjemahkeun ku hate jauh jeung Allah. Masih jauh. Amun deket mah sia naonan cek Allah. Atuh aing aya di diri sia sih. Sia make jeung alhamdulillahan. Allahu Akbar. Atuh geus nyawa aing akbar ku sia kunaon disebut. Atuh kumaha atuh? Atuh lah disebut atuh sia aing geus aya di dinya. Mentak salat ge beda.
Atur kos kitu mikung ngaranna. Anu mantak tetep syariat na syariat ngan geus liwat ti syariat alamna ku ali geus alam thariqah. Geus salat lagi geus lain deui asa aya Allah teh Allahu Akbar geus lain Allah nu Maha Agung. Geus hese eta mah hese diterjemahkeun heula sebab salat perasaan kamari keur di syariat nyana Allah yang Maha Besar. Subhana rabbiyal azim bihamdihi maha suci Tuhanku yang maha agung. Eta mah terjemahan ketika jauh jeung Allah pasti kos kitu. Ketika geus deket jasa jeung Allah wa nahnu aqrabu min hablil warid. Asa kadeuleu Allah teh. Kamari mah asa dideuleukeun, kamari mah asa neuleu. Aya asa dideuleukeun mah jauh keneh ieu asa neuleu ka Allah teh, deuleu ka Allah. Emang deuleu ka Allah kumaha? Apa aya asma sifatna. Aina lezatna mangke urang edan moal kuat Kangjeng Nabi Musa ge neuk neuleuh Gusti Allah di Gunung Tursina eta teh lain edan-edan teh sakar ngaranna sakar teh fana ngaranna poho tina dunya inget ngan ka Allah doang fana ngaranna tah kuari ge kuari urang tah lamun luhur pangkat kos kitu bae ketika salat teh Allahu Akbar geus hese jaritakeunana terus babacaan teh asa ditungtun ku Allah asa Allah bae ieu mah keur carita deketna ka Gusti Allah. Nah iyalah innama yastajibul ladzina yasma'un Muhammad eueuh deui anu bakal ngaijabah kana pangadak anjeun sehingga nyana jadi iman ka anjeun iman ka kaula alladzina yasma'una jelema nu ngadarangekeun setelah ngadenge terus nyana maham terus nyen itibar nyen contoh leketeh hatena teh nu diucapkeun ku Muhammad teh bener pangeran teh Allah alladzi khalaqas samawati wal ardh az-zahir wal batin terus Warrahmanur Rahimul Malikul Qudus Salamul Muminul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir terus eta teh asma-asma Allah ngaranna. Ta ieu Gusti Allah teh kos kitu tah teh. Oh bener Muhammad teh diutus ku Gusti Allah jadi rasul Allah lantaran dibere mukjizat bentukna Al-Qur'an. Digawe naon belajar henteu sakola henteu masantren henteu guguru henteu ngaguru henteu tapi ternyata bisa lamun lain mukjizat moal bisa. Nu mantak mukjizat teh sambarangan teu sakabeh jelema bisa maca Al-Qur'anul Karim teu sakabeh jelema dibere mampu maca mukjizat teu sakabeh jelema bisa mampu nerangkeun mukjizat teu sakabeh jelema ngajelaskeun mukjizat bisa lantaran eta mah jelema pilihan Allah. Nah ieu mukjizat teh lamun urang ngadengekeun urayan Al-Qur'an leket hate al-mujiz teh hartina ngapeskeun urang jawara geledegan ngadenge urayan Al-Qur'an eueuh nanaonan horeng awak aing janu gagah mah Gusti Allah janu hebat mah Gusti Allah nu maha kawasa mah Gusti Allah aing gagah sote di lapangan ku batur di jawara-jawara horeng aing inget kana kagagahan Allah mah atuh aing meureunana ieu mah jadi kerak neraka leketay ketika aya kiai pohara jasa ilmuna kemudian ngadenge urayan Al-Qur'an wa ma utitum minal ilmi illa qalila mun hayang nyaho anjeun ilmu Allah mah tah ilmu Kangjeng Nabi Musa bae heulanana nu sakitu hebatna ilmu Kangjeng Nabi Khadir bae nu sakitu hebatna lantaran kahebatanna teh geus hese ngajag-jagna dibandingkeun jeung ilmu Allah mah dibayangkeun ku Gusti Allah aya simeut aja simet sukuna dikalautkeun sanggeus sakitu nyana kaluhur aya ngeclak cai dina suku simet nyaksak deui ka laut cak Kangjeng Nabi Khidir ilmu urang jeung ilmu maneh teh dibandingkeun jeung ilmu Allah mah lir teu beda jeung nu ngeclak dina suku simet ka laut tah laut ilmu Allah ilmu urang mah nu ngeclakna atuh leutik saha lain papah tah cak Kangjeng Nabi Khidir geus kiai profesor dokter anu sakitu hebatna agung ku ilmuna sasar sia mata kaju ka Golkar ge ngarasa agung eta lain dibawa tawadu ka Gusti Allah jatuh daya tuh bae ku batur di kiai-kiai Gusti kudu di kiai-kiai ku batur di buya-buya ih banyak di buya-buya teu meujeuhna Gusti abdi mah di abah-abah atuh abah mah dukun bareng ka dituna
lemah di harapan Allah. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Endek naon di harapan Allah nu dibanggakeun. Endek naon di harapan Allah nu disombongkeun. Gagah tandingan Gusti Allah. Ilmu tandingan Gusti Allah. Orang-orang mah abid. Orang-orang mah makhluk dibere kieu teh nang Allah. Nang saha eta tanya hok kitu? Al-Qur'anul Karim, al-mujiz Quran. Ngapeskeun ka setiap jelema saha bae lamun dek aya uraian Al-Qur'an leuket teh ibehat teh masyaallah eta encan diwirid kakarek diuraikeun geus ngaleket teh wirid ku ari aya awewe nyiduhan ka urang sambat ka nia aya tolol teh budak cek nya aing teu boga tasbih kao kamarna aing neangan heula ka Cisoka aing Cisoka mah loba ahli hikmat datang ke Kiai Cisoka baca tah qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu 11 kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum sajid mun siacan sujud di hareupeun aing ulah pajar kaoka wirid ku urang bener waduh mamawa samping masyaallah mana Ipin eta Al-Quran al-mujiz eta al-mujiz baca ku orang dek perang jeung kafir baca kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya hayyu ya qayyum nu hirup ba Allah mun abdi geus dihirupan ku Gusti Allah musuh Gusti paehan ter tembak des asal ulah lempeng kanjana bae moal kena ye emang kumaha eta lah Al-Qur'an al-mujiz ku ari mah ulah waka dipake baca bae heulanan lillahi ta'ala ke menghadapi kafir. Emang di Irak nu mantak urang i Amerika loba nu asup Islam kuari ribuan emang kunaon gara-garana ditembak ngarebul urang Irak teh nu paeh mah geus gugup paeh loba nu kajadian tembak des cih tembak des tembak deui 3 kali des sini pan sieun ieu tembak mah mau lari kemana mun car ngomong urang mah mau lari kemana ini negara Irak negara saya kemana kamu lari kelepak papan sieun sok kota senjata kotrek no awas ya dekil ya Masya Allah tidinya lah mencara kurang ampun syahadat baca syahadat asyhadu an la ilaha illallah tungtun wa asyhadu lain saeutik dongeng Irak teh seperti eta kunaon eta dibaca tah kaf ha ya ain shad ha ngan macana kumaha mah ya atuh ku aing itu sia ke garut melulu deui ji atuh Al-Qur'an mendek naon wah pokoknya mantap jasa guys eta Kiai Soleh anu di ditu teh di mana di kitu Madura anu manehanana tapak kemudian dilingker kunaon ku areuy kemudian ku akar geus 20 tahun pan cicing bae di dinya teh mereka panggih ku anak raja ende muriang nu kudu di kitu ngadahar daun tangkal eta nyokot begitu nyokot dulu ke handap aya jelema eta nah ieu bae dibawa ka ditu di naon kata disalametkeun poho tak ka daun eta disalametkeun begitu datang ka dia diurusan pan ku anak raja cager padahal can minum daun nu dimaksud teh horenganan lain daun titah neuleuh doang petunjuk Allah lain sadaun-daunna di handap aya saha eta teh kesimpulanna mah pan eta teh jadi kawin bae ka dinya tah gara-gara daun pan kawin urang masa gitu datang bae pan embung nyana mah pun tapa bae pun dae ke daerah jadi kawin mah jadi bae kesimpulanna mah nyana ka gunung deui begitu endekna la wudu eueuh cai pan cai ditambahi di luhur gunung dai tambah cek urang mah hei cai ka dieu kaula deuk salat naek cai ka luhur teh datang ka kuari pan aya bae di luhur heran di handap naik ka luhur pan urang mah di luhur ka handap ge teu ngocor-ngocor jauh listrik mati handap ka luhur otak pakai naon eta make kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf iyyaka na'budu hei cai tadi nah kan ya Allah ya Rabb Masya Allah cai di handap nurut ka luhur
teka harti ku ieu tah teka harti naon eta isi atuh kabeh makhluk Allah ku Allah geus nurutkeun batu nurut bae tah Hasan Basri jeung santrina 40 hendak ka Mekah pas jasa pelebah kitu di Irak keneh di Irak teh kebeneran gitu ngendong di imah nini jeung santrina 40 pas dek maghrib cak Hasan Basri coba neangan cai eueuh cai aya ge nini ketok nih ulah ieu rek salat maghrib ieu eueuh cai di tukangan imah cak di nini tukang ini mah jalma aya geus sumur doang atuh heuh eta parenti nini ngala wudu ya eueuh timbaan emang butuh kene timba ya Hasan Basri geus kiai mun kuari mah sejuta umat lah geus atuh cek Hasan Basri ni atuh eta mah jero jasa cai ge atuh heueuh cek ini kula mah atuh geus ngalawudu ieu timbana mana kula mah geus 30 tahun tilok make timba haju atuh eta bae digerokeun cai ya cek Hasan Basri coba ndek ngalawudu emang jeung santri 40 ya sugan teh mah geus bararisa cak nini cak Hasan Basri kiai isin jasa ieu bener bae cai kaluhur ya aya Kiai Hasan Basri jeung santri ngalawudu lain ngalawudu ngahaneng bae Hasan Basri cak jar ini sorangan bae ku hebat-hebat euy aya budak sia ngalawudu aya mama aing mah geus puyang ye ngalawudu budak santri dong 40 terakhirnya nah beres salat guys cak Hasan Basri moal jadi aing ka Mekah santri siap 40 nu aya santri nu milu ka Mekah balik adi tu ka pondok ka imah tanda ka pondok los emang kunaon mama mendek mondok di mana di dia di nini mama de kiai ayo butuh kene katiba mama ieu atuh geus baralik santri tinggal nih ke Hasan Basri ngendong di hareupeun imana leutik cak nini pan eta asa kula Hasan Basri ye pan atuh di dinya we mondok di dieu nih di dieu mah pondok cek teh nini mah sorangan henteu deuk mondok bae di dieu nini ieu tuh mondok teh atuh pan kudu puguh ieu ge puguhkeun hayang naon tuh cek nini teh hayang bisa kos nini gitu tah hirup ente cek nini kalau mah tilok ngagurukeun tuh nu asli mah kos gitu lain dipajang toriko siapa yang mau masuk toriko diharap ke sini pakai mahar seret habek ya kos gitu toriko sih sakumaha surat undangan disebar ke toriko mah bagian batin ngomong ge lamun lain keur nyurahkeun mah wah kecuali penerangan ulah ngabejakeun kula norekat batal eta kos gitu Masya Allah geus bagian batin atuh dek dileungitkeun ria ujub takabur ku hari sombong aing ye torikot Usmania Haji Usman beureun sia mah Gozaliyah Haji Gozali beureun ulah we cek nini jatuh ngagurukeun ieu mah jang sorangan henteu lah ieu mah wayahna bae henteu lah cek nini teh kula izin ka Allah cek nya teh moal ngagurukeun kula ge nyaho teh henteu ni kula mah kajian kuku moal balik nek mondok bae di dieu teh naon teh dek mondok di dieu mangan ulah mawa bekal ulah mawa baju ye pat aya mau bakal kene jeung mau baju mah teu lain dek mondok dek rekreasi bawa balik ka ditu bekal kabeh itu eta dahar pan Allah masugih minta bae ka Allah tawakkal tu ala Allah si eta sok dibaca cek Hasan Basri ku aing tawakal tu horeng aing mah tawakal nah lain tawakal tu ala Allah tawakal tu ala sangu horengan dek picun kabeh kunyana bekal kabeh picen ku hayang guguru geus bae teh dinya ieu ge kumaha teu kumaha ka Allah bae cek nini atuh ge ieu urang dahar kumaha atuh amun ku Allah dibere dahar ku Allah teu dibere dahar paeh paling ge waduh cek Hasan Basri wah ieu mah guguru torekat teh kos itu lain aju tujuan torekat sugan kabeli Avanza blow on jasa ieu torekat nu kuari mah teh kula terus bae ge ngomong torekat sasar sia sasar lain kitu torekat mah bagian ruhani ulah ngomong-ngomong norekat mah kecuali keur ngaji ngabejakeun ge supaya lalempeng
bejakeun silsilana bejakeun eta teh supaya kadenge aya nu norekat-norekat kita bersama-sama kita zikir torekat bohong teh kos kitu sasar teu beunang di beja-beja deuleu Ki Asnawi deuleu Ki Abdul Karim deuleu Syekh Sambas dirahasiakeun kos kitu mah ka Allah bae ke waktu perang kakarak mararuncul ilmu tidinya disadapna saya dibere ieu dong tah batu dong tah cek lantah khusus jadi bom jadi bom sorangan kayak begitu dulu, beledu. Kuno saurang mah dibalangkeun, teu ngabeledu. Beda ka kiai pan teu ngabeledu, atuh batu jeung beledu. Salahna kieu torekat lah teu kuat. Langsung ke guru Ki Hasan Basori dia nini maca sholawat eta lah dalail. Iya jang pe Jumat, iya pe Sabtu, iya Minggu, iya Senin kabeh bacanya. Di samping eta iya baca ieu nu sejen-sejen bebes dibaca. Eta Sahibud Dalail teh. Abu Hasan Asy-Syadzili baheulana. Ikeur carita kamaziahan di nini maca dalail. Geus beres dibaca, dilempengkeun deui ku nini niatna nu bener, cek nini lain kitu waliullah waliatullah nini-ninina. Itu ulah sok hayang sorga-sorga aca nini mah jang ngadoana teh lamun aya harta jang kafir bae mun aya dibere sorga jang mukminin bae ai ninina ka mana ka nu nyieunna bae ka Allah kitu tah kitunya cek geus lempeng Syekh Hasan Basori langsung tet bisa nepi lah usul ilallah dites kunyana dites tah cai nu di sumur teh cai coba kaluhur cer jahe aja ngomong cai kula dipanggil ke anjeun deuk naon cicing biasa nyoba doang ulah sok dicoba-coba kula pan makhluk Allah yang kepentingan ibadah mun deuk wudu deuk junub deuk aya nginum dahaga kakara aya rusuk coba-coba kula nyaho teteh kocobaan kos kitu teh takabur bebe jadi balik deh kayak mana cak nini teh ayah cai bebe jaka dia ayah murid nini takabur sih emang kunaon gajawan aduh Cak Hasan Basori aing gajawan jasa guys saya malam lempengan geura balik ka ditu cak nini geus balik geus usul ilallah geus jadi wali jadi mujahadah zuhud qanaah geus aya di dinya berangkat eta pas Sungai Tigris balik ke Hasan Basori aya jelema ragag di jembatan tat pohonya na iya fulan hei ki anu eureun di luhur ka luhur teh ka handap eureun eta ge jalan refleks tama refleks jadi henteu takabur tama refleks kekarak ye jelema di ditu di ka luhur teh ka handap nu da cek Hasan Basori di ka manakeun ieu jelema ieu ayunya nanya fulan sangaran anu hayang ka handap hayang ka luhur atuh ka luhur ka luhur teh dikieun dong make curug turun ka luhur naik ieu lah ilmu Allah teh kos kitu